Ikan gabus lebih cepat lebih. Alhamdulillahilahad al-firdaus samad alladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah as-sadiqul wa'dul amin. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karim wa adim ala ruhi sayyidina Muhammadin fil arwah. Ada jasa di filazat, ada kubrihi fil kubur, wa alwasi wa sallim amma ba'du. Faya yuhal hadirun, ittaqallah haqqa tuqatih, wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Bismillah.
sadayana tacan bapak-bapak repeh kene komando dikomando ke ya Allah ngepel direh ci 1 2 3 Allah siap ya. Sugan we aya nu maot. Lanjutkeun. Ieu teh acara naon ieu teh? Imtihan sareng murudan nya. Kieu ye, Pak. Pak hapunten konsentrasi heula. Imtihan parantos dibahas ku guru-guru urang sadayana, abdi bari ngutip ayeuna tentang murudan. Kumargi tadi dikutip ikan sepat ikan gabus lebih cepat lebih bagus ngaji mah panjang teu asup kabeh mending pendek asup kabeh cik urang nanya ka ibu-ibu bu meunah mana jeung alus mana pendek asup kabeh tapi panjang asup saware asup kabeh kalau kasep ieu ngaji mak-mak nu diluhur mening mana pendek asup KB tapi panjang asup saware teh nyapa sia untung anu pendek ngaji ngeunah anu pendek asup KB daripada panjang asup sawar jadi wios pendek wios apa alhamdulillah seri sia nu parenek terus gitu ya. Kia ya ma, datos kamafhum ku sadayana. Malahan dina kitab Madarijus Sunan halaman ke-15, Sayyidina Abu Bakar ngadaukieu ma. Man adzama maulida Nabi sallallahu alaihi kana rafiqi fil jannah. Sing sahabae jalma arek budak arek leutik arek kolot, arek budak arek awewe arek lalap. Sejangga muliakan karena kelahiran Kanjeng Rasul Sayyidina Abu Bakar karena rafiqi fil jannah bakal bukti ke di akhirat bakal ngabaturan aing di surga. Alhamdulillah. Itu tah jadi niatan ngeriung urang sadayana di dia tempat sejangga bungkeun ka Kanjeng Rob. Ya urang ngaji kolot heula jeung ngaji kolot heula mah hampura. Tong bobora ngamulyakeun ngagungkeun Kanjeng Rasul cacak-cacak ngamulyakeun ahli waris. Nyeta ulama, bios ngadongeng pak, iya pak hampura. Di Kuningan aja nu ngabringkeun murang kali, nah ka Madura sajang masantrenkeun budakna di Mama Bangkalan. Singkat cerita ditampi ku Mama Bangkalan, ditarima sedang ngaji teh, iya ujang kasep ka budak, namina Mama Sobari 7 alit kene. Ditarima sedang ngaji teh wayah nasing betah di dia tong hayang Bali, sing betah we. Tong hayang bal cik aya nama urus we do masing lalin singkat cerita ibu Ramana bahkan anu ngajajabkeun uih deui ka Kuningan singkat cerita salila 12 tahun Ramana angkat deui ka Madura tos shopping di pasantren tepang sareng Mama Bangkalan Sina Khalil Mama manawi di widya kumargi masyarakat prayogi ku ilmu. Naon sabrapna percuma sholat lamun teu make ilmu. Teu ditarima. Sedekah teu make ilmu na teu ditarima. Umroh ibadah haji moal ditarim. Mun teu make ilmu. Saha cenah euy ngaran budak anu ngaji di dieu ditaros ku Mama Bangkalan. Sobari Mama. Alah, aing salila ieu can pernah ngawuruk ngaran budak Sobari. Meureun lain ka dieu ditipkeun budak masantren, Bapak. Abdi bahkan ieu bojo bahkan tetangga baraya ngiring ngajajak waktu harita saksina ayeuna oge ngiring deui ngajemput atuh seuneu aing mah can pernah ngawuruk ngaran budak eta atuh mama kedah kumaha da abdi teu ka dieu titipkeun urang kali ngaji teh
Singkat cerita jauh kuncung-kuncung ayah santri sumping. Mama, boa dak kapungkur teh, ayah nunitipkan ngaos, tapi dak karang ngaos eta budak teh. Saur mama pangkalan, nya di mana itu sena eta budak ayeuna? Aya di gunung. Nanaon eta sena budak di gunung? Ngangon dong. Alah siap. Cik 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 atuh sena teang ka ditu ka gunung. Dipilari ku santri ka gunung si lainnya aya hiji pamuda anu kacida gondrong. Dicana ka pasantren ku santri ngoceak inung jeung bapana. Ningali bud. Mama, iya geningan budak abdi teh. Reuas mama bangkalan. Alah siah. Iya budak sajauh-jauh ti kuningan mah santren ka Madura teu ngaji. Sapoe-poe acan. Can pernah diajarkeun alif-alifan acan salaman kitab. Can pernah diajarkeun kalakan ngangon dong. Cilaka iya. Sedangkan masyarakat butuh ku ilmu. Ku mama bangkalan ditaros ujan. Nah, ari ilahin tara ngaji-ngaji. Mama hampura, da abdi teh kapungkur nguping saur mama. Sing batah siang ngaji di dieu ngan wayahna tong hayang balik cik ayeuna mah angon do mah sing lalin. Ngan mama teh nyangem geus ngangon buru-buru balik ngaji, geus ngarit buru-buru balik ngaji. Mama teh nyangem kitu. Alah sia, sabaraha lila sina ujang ngangon do mah di leuweung. 12 tahun mama. Alah siap. Sapa poe hidup kumaha di ditu di gunung dahar nu aya-aya we saaya-aya mama di leuweung di gunung abdi pupucukan jeung beuti-beutian ari hidup sare kumaha abdi ngadamel saung nyaung-nyaung. Alah siap. Karunya deui ieu budak lamun mah bener-bener ngaji salila 12 tahun busa pindah mah apal jurumiah apal imriti apal bahkan alfiah ge bakal apal tapi ieu mah teu balik-balik kalakah ngurus dong. Mama bangkalan bingung bu. Bingung mama bangkalan. Tos atuh cenah ieu aya nama keputusanana kieu. Kaset, bapak, emak sadayana tong waka uih ayeuna wayahna. Nginep heula saeungi, engke keputusanana urang tempel deui enjing-enjing di dieu di madrasah. Singkat cerita, mama bangkalan wengina lungsur ka laut nyiup cai samuk. Enying-enying sabada duha kumpul deui di madrasah sok-sok atuh cenah jang kumpul di dieu mak mangga caralik cenah di dieu tos ieu aya nama keputusan kieu euy ieu budak bisa balik tapi syarat kudu ngasaan heula ieu cai lamun karasana amis ieu cai alhamdulillah berarti ieu budak bisa balik tapi hampura lamun karasana ieu pangset tong mikir jeung tong hayang sia mikir hayang balik ayeuna jadi ku aing dipeunjit mama bangkalan balik ngagolerkeun bedog sok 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 jang seuneu asaan heula eta cai diasaan heula eta cai alhamdulillah ieu sabi ngaleuleut teu lapa ah mumpung loba keneh anu ningalikeun selamat menyaksikan kumaha sih aja ke arah sana? Di zaman Fir'aun ulutudan ge, cai laut mah pang. Kumaha sih aja kita ke arah sana? Cai heran mah di zaman Fir'aun ge, eueuh amis, eueuh pangsi, eueuh kopi, eueuh kopi. Lamun susu perjanjian karasana amis di gerabal ya sabi kena susu ongko disuguhkeun tapi ulah diinum iya kumaha iya kumaha sanajan eta karasana cai pangset mama geus poseun hirup sia eta mama ngesap bedog inum sia sakali deui inum mur sakali deui diinum eta sakali deui. Mangga kenal ada kan? Alhamdulillah. Selamat menyaksikan. Alhamdulillah selamat menyaksikan. Abah mangga pak? Hayong nenek apa? Cicing siapa? Kumasih aja iya ke arah sana. Eta mama sobari bu. Bingung ngajak. Arek nyebut pangsit aing dipencit. Lamun aing nyebut amis
Ayo ngebohong kami dari guru, ngebedek. Kumaha si ajang karasana eta cai. Pak, pak, naon si ajang belum jemput pak, pak, pak. Bang, saya mama. Acung kok eta bedok. Jika nama si ajang geus musel hirup, geus aya nama keputusan anu terakhir. Sok aya nama terakhir, itu ngurus sakali deui. Cana ya kene kopi. Kopi da ajan. Aya. Tuh kan deh, gitu bukan dia. Bah, sabab kebebogan lamun minum susu bah. Di Garut aya nini-nini kawin jeung pamuda. Da isuk na eta santri pamuda da jengker. Diperiksa ku dokter si horeng ka racun. Nyedot susu nini-nini. Siang susu nini-nini. Oh, mendingan keneh kopi daripada balik di dia dewek jengker. Oh. Sok yang sedang inum ya keputusan anu terakhir. Bah, putan-putan bu. Mama bangkalan tobat ingat eta cai malah kah nyodorkan gak gabrung ke mama bangkalan nyodorkan mastakana mama mana sedaya-daya atuh ari bangset mama mangku mah bangset mana abdi ridho mama puncit mana mama abdi gorok mana abdi ridho mama mama bangkalan ngalungkan bedog gak gabrung bari usapan mastakana mama bangkalan tasia ya geus cukup jeung aing ngaji 12 tahun mah amis jeung pang 12 tahun mah santren ngaji nate ngan abis ejeung pang. Geus berbalik ayeuna mah aing rido ka sia. Jing, tepikeun ilmu agama lamun pangset usia tepikeun pangset. Tong wani ngarubah jadi amis. Lamun amis tepikeun amis tong ngarubah jadi pangset. Sanajan balai aya dina beuheung sia. Tepikeun anu maksiat mah eta teh maksiat anu dorang amat tepikeun maksiat. Sanajan balai dina beuheung. Tapi kan usia haram haram temenang dihalalkan sanajan balai dina beuteung. Kaharto sadayan? Ah, wayah. Makanan mama bangkalan, Pak. Uih di Madura langsung uih ka Kuningan. Da teu mah santren, teu diajarkeun alif-alifan, teu diajarkeun kitab salamar-lamar acan. Kalatah tetep ngangondong. Ngangondong mah. Tapi apa yang terjadi barokah khidmat kami jadi guru. Setiap muka kitab jadi bisa maca. Muka kitab jadi bisa maca. Muka kitab jadi buka bisa maca. Hampura tombobora ahna muliakan ngagungkan kejeng rasul. Cacat-cacat ahna muliakan. Khidmat kami jadi guru ku Allah diwaris perkara untuk kehati ku akal. Sehingga mama sobari nelurkan ngehasilkan santri anu nyongcolan di Jawa Barat. Kabehanana masuk kana makom kawalian. Kahiji mama keresek Garut. Anu kadua kopi kakara datang. Wah, berarti benar ieu mah ikan sepat ikan bak. Nah, itu lebih cepat lebih bagus. Nu geus teh jeung buduna teh. Bejakeun buduna teh Samsu. Lanjutkeun mah. Geun bae nu sare-sare ieu sok mana? Barobo bae sare mah. Ya, geuleutan mana bae geuleutan ieu. Ya. Ieu mah meunang oleh-oleh ieu penting ayeuna. Tong boborah ngamulyakeun ngagungkeun Kanjeng Rasul cacap-cacap ngamulyakeun ka guru ngaji ku Allah bakal diwaris perkara anu teu kaharti ku akal. Sehingga mama sobari sanajan can pernah diajarkeun salamar-lamar acan. Tak pernah diajarkan dididik alif-alifan acan, tapi bisa ngahasilkan santri anu terkenal kawalianana. Kahiji mama keresek Garut, kadua mama Banjar, katilu mama Gudang Tasik, kaopat mama Cimanggu Tasik. Sadayana terkenal dengan kawalianana. Bahkan mama keresek jeung mama Banjar, mama keresek terkenal dengan ilmu fikih baheulana. Mama Banjar terkenal dengan ilmu alatna, mang taun-taun ngajarkeun alat. Mama Banjar, mong tahun-tahun mama keresek Garut ngajarkan tentang fikih. Sing horeng tina hiji waktos ketemu
aing cenah bosareun ngajarkeun alat sarua aing cenah bosan ngajarkeun ilmu pikir. Urang hilian ilmu, paham urang ilmu bisa dihilian. Mama apa? Mama keresek Garut sareng mama Banjar sasalaman dimimit di harita. Ilmu bisa ditukeuran dugikeun ka ayeuna Garut jadi ahli alat, mama Banjar jadi ahli pikir dugikeun ka ayeuna. Ayeuna mama Cigaduk apa mama Cimangu Tasik. Mama Kopri gaduh santri anu gentur kuning anu gentur luar biasa karomahna anu kuntu ngalungkeun ka lapak kolot harita keneh langsung tetek tunasan langsung bisa langsung jengkung harita keneh bahkan langsung ka lapakan teu buahan udah tangkal kalapa nya tangkal kalapa buahan itu ka mana teh ngasihan kopi atos. Lanjut ke hampura-hampura di mana ieu rahasiana berkahna meunang ridho guru meunang ridho guru ya amanat ti mama Bangkalan tepikeun ti aing amis tong wani ngarubah pangset tepikeun pangset sanajan balai dina beuleuh tong ngarubah jadi amis jadi tetep pangset mah kudu pang haram mah tetep kudu har temen yang dihalalkan tetep ngarana bang emok mah haram temen yang dihalal itu ayo di muka bang emok aja biasa nama karena bang emok sok pake tiung ungu itu ejeng sok nyengsol tiung nate sakalian ngaji daloban memutan teh nya balik ke mana teh nyayar ke gitu geningan pak ya siapura tunggu berlaku ngamulyakeun ngagungkeun Kanjeng Rasul cacak-cacak ngamulyakeun ahli warisna khususna guru ngaji khususna ajengan ustad ulama kiai itu tak ku Allah bakal diwaris perkara anu moal ka hati ku akal berkah hirupna aya nu ngaliwat geulis barok alhamdulillah itu tama kana kade lamun acara syukuran komo acara muludan kudu ngayakeun pangaji montong nangap dang sok aya di dieu syukuran kalah nangap dangdut aya mana jelema mana heh komo aya nama geuningan aya lagu anu keur viralnya bu hanya dia ayam gitu ayam saya tadi nyebut ayam banyak negara-negara nangap dangdut kalau kali hampura dosa nu ayah obe salaki beak du mudul dina leuna nyaweran ke artis tapi kan ka beak duit poho meuli beas sidata ayah diri nosok nangap dangdut kene ayah mana jelema namanya itu tukang sol. Tukang sol. Mana tukang sol mana? Awas ya mang, ari kana pangajian dimahalkeun ari keur kana dangdutan dimurahkeun. Awas ya mang. Tapi hampura ieu iya, lumayan sona raoseun di alhamdulillah. Urang doakeun sing panjang umur nya. Amin. Ka akhir zaman, amin geus mararaoh. Tinggal manehanna sorangan sih. Medok. Nah. Tong kagok edan kurang doakeun sing asup ka surga. Amin. Mang sia hampura. Beruntung ngeur lalaki masih asup ka surga teh. Ceuk keterangan bakal dibere pendamping 70 bidadar. Hek mang perbidadarina susuna 2. Dikali 70 sia mang. 140 susu. Kungal koe di dinya nenem. Bingung ngaguler ka dieu. Nenem ngaguler ka dieu nenem. Ini dia payah tuh ini di tuteka gecer neneng. Selamat neneng siapa? Itu lanjut ke? Lanjut. Tah geningan kitu, tos ayeuna mah kitu.
Di abdi masa kitu heula amanah. Urang tutup, naon sababna urang tong jauh ti ulama? Sabab urang aya jaminan ti Kanjeng Rasul. Jeung bahkan aya pepeling ti Kanjeng Rasul saya di zamanun ala umat yafiruna minal ulama wal fiqah wal fuqah. Engke mah hiji waktu bakal loba umat cenah ti golongan kami, jararaung jeung ulama teh. Teu hayang deuleukeut jeung ulama teh, bahkan loba nu ngewa bahkan ngajak deuleuk. Makana sok anu ngewa jeung ajengan hampura. Tingali lamun dikersakeun maot bakal kejer anu kitu. Bawa tuari maot mau kejer. Nyaman? Serius. Mang kadek siapa muda, ieu bapak-bapak. Bisi aya nu ngewa kaajengan, seutik-seutik kan ngabangun. Seutik-seutik ngumbangkeun, wah, duit sumbangan deui. Tepi keun ka ngewa mung deukeut jeung ajengan, hampura lamun aya jalma anu kitu tingali lamun pas meledak bakal tuh nyawaan. Seuri ya. Gitu. Kitu wae mah. Tos di abdi mah amanah. Naon sababna? Mangga. Setelah iklan pariwara berikut ini. Gitu geuningan. Pak, hampura lamun geus jauh ti ulama, Allah bakal nubibakeun tilu perkara. Kahiji barokah rezeki bakal dicabut hampura mangson. Yo, tukang salon sia. Lamun sangusap, oh ngaputing didinya kio aja kio anu nangap anu nyewa. Hampura sia. Teu deukeut jeung ulama mamaan, hampura moal barokah. Moal barokah. Kalakah loba beuki loba teh kalakah mikirna teh hayangnya. Hayangnya nung si Ustaz. Teh hayangnya nung kusaha kumaha sana da pamajikan teh teu geulis kalakah beuki rajet. Kusaha lain kudu ku dininya rajet teh mang. Pamajikan teh. Teu kuduna mah lamun pamajikan hoyong geulis entong diantep tapi kudu dibere duit lo. Ma. Satuju mah? Sing tarik hukum arayang keneh ieu tersangkana ieu. Tak sabab hayang geulis teh kudu. Da lamun dibere duit loba mah ulin ka kota. Ini ka tempat sablon bakal geulis. Ka mana mah? Ka salon. Ari pamajikan hayang geulis tapi kalau duit beak dipake ngusep, teh ngusep. Gitu. Ari keur ngusep na eta upana meuli krokok. Muli esen, muli naon deh si ah? Siap nyirikan tukang usap makanya untuk kayak hidung. Kamu edan aja mah. Tapi untuk kayak tukang usap, tak ada kan usap yang tak lupa bu. Kepikun kapal hem iya mi. Ayo buat sabotase. Pak disabotase. Ayo bahas musuh kepikun kaki yang disabotase. Aduh. Didoakeun si asing aya nu nyium kareta api. Itu dicium lauk hiu sakarasa mah, sakali nyium eueuh ceuli. Itu keur musuh mah pati ku pojokeun muh, tapi keun eta ku mulut ieu oge. Ditutup eta leuwih ti bidadari, pamajikan teh tuh katingali. Nu ditingali teh kukum. Hukumun makana bu lamun salaki di dia ya anu hadir aya anu pagawe teh ngusip yeuh anentap tong dicarekan tapi amalkeun ku ibu elmu hukumun pak set kan gitu samemeh salaki balik rentang-rentang katingali ibu bubur nangtu sidakep kikiran salaki bari mawa jeung anjir kunaon pamajikan aing kasurupan. Suri we kikieu antaw. Siap. Eh kala kasuri. Kitu. Siap. Tong eureun ka dapur kikieun. Nyalakeun cai kikieun we. Kabeh tong eureun ka dapur buka baju. Buka kutang, buka kolor, ibu gaduh lato-lato. Susu. Saya tadi nyebut susu. Astagfirullahaladzim. Eta kudu kikeneh kana susu. Naikkeun.
meh cager. Toh selamat ibu nges gitu mah ilmu hukumul, ilmu lato-lato. Nah, si bapak kan buka lato-lato. Astagfirullah. Ya lato-lato mah, tong ka mana wae, ngan pedah anu si bapak mati sadap. Itu. Tos mah, insya Allah cager. Ya, komo, lamun mah, pek-pek bulu lato-lato nah. Nah, kemana we ngaji maaf kalau tolato dibahas. Terus gitu tah, barokah si rezeki bakal dicabut ah. Anu kadua bakal dibere pamimpin anu teu adil lamun jauh di ajeng nanti ulama. Ieu. Aya RT di dieu aya? Aya. Apal RT artina? Riweuh wae. RW. Aya RT apal RT? Riweuh teu pupuk. Bakal dibere pamimpin anu teu adil wilayah eta lamun jauh di ulama. Anu wawuh mah dibara lagi dulur mah dibara lagi PKH jeung BLT anu teu wawuh mah teu diber. Hoyong dibagi hoyong. Tuh hararaya. Kitu makana deukeutan Pak RT jeung Pak RW. Ini ka mana? Tutur. Ini ka ditu tutur. Ini ka WC tuturkeun ku kabehan. Cekek pebarengan. Itu paok lato-latona. Aduh, hampura Pak RT aya, Pak RT aya. Pak RW aya, Pak RW. Heuh, doakeun kusadayana sing sehat, sing berkah, sing amanah, sing panjang jiwana nya. Sarua mah ngabaturan tukang sot. Tapi kan ka kieu mah kieu we catur dan mah. Kitu tah si anu katilu, hampura lamun jauh ti ulama. Ya khruju minad dunya bi ghairi iman, dicabut ruhna bari teu mawa iman teu jeung is. Na'udzubillah iminda kieu we geningan tong boborah ngamulyakeun ngagungkeun Kanjeng Rasul cacak-cacak deukeut komo cinta jeung ulama komo jeung guru ku Allah hampura lamun bakal meunang berkah teu ka hati ku akal tretak imahna bisa dibangun di anyarkeun masjidna gedean sawahna anyar pagerna anyar motorna anyar mobilna anyar kabeh geus alalanyar mikir naon nu kudu anyar saya tahu tukang sonde bener niat jika nama mangan didoakan si engal-engal gitu makan hampura kak emak-emak tong wani-wani ngadoakan salaki mau gaduh tadi genis bukti tapi dianyarkan terus nu terakhir bakal mikir pamajikan bakal an makan badai ngadoakan di caroke lo baduin badai. Nah, siap berarti ngawidian si abah kawin deh. Kawin deh. Lanjutkan, Pak. Terus diwidian, Pak. Yo, siap bapak-bapak. Sebagai penutup hampura, wabdi dibuka rahasia na pamajikan. Sebenarnya mah ieu pamajikan nu haralalir dia teh teu bogoh ka urang teh. Da sebenarnya mah anu aya dina otakna teh duit, Pak. Da teu mikiran paduli teh teuing pamajikan aja salaki arek init. Terbalik-balik seminggu dua minggu terbaik itu penting nama kelandu sing tarik meh kadeng ya kan bayar sepusap resep gapeh oke lo badi dan tukang gapeh lo bah lanjut kan kan bayar itu penting mah meredu sing tarik lebih tarik badi lu teh teling salaki nges aki-aki reyon lu penting mah lo badu atau nyah-nyah dan kasalah kita dan memiliki pikiran nanti mau gaduh tak gitu pak kehati itu pak ada gitu duit itu yang ada pikiran pak majikan teh pak narik diurus wae pak majikan gitu pak itu gini kan pak atubunya ada saware nanti segala rupa ge aya nama ada butuh duit oh kok hayang gelis tapi tara mere duit itu udah meli tiung, meli baju, meli segala rupa, bahkan resiko budak sekolah, pesantren kartu deui, itu teh butuh du. Segala rupa, Pak ayeuna mah sagala na jaman du. Kamaot-maot oge butuh du. Lain doa. Saya tadi nyebut duit. Tah, cirian nu nyebut duit tah cirian. Lamun naot ngobelan duit aku 2000-an tah. Tah. Ya. Doa. Tos mah kitu Pak ti abdi mah hampura. Nya ikan cepat ikan gap lebih cepat lebih bagus. Nah, gitu. Lumayan hampura. Mudah-mudahan orang tepang deui.
Ya, yo, yo, yo. Hampura. Kadeh tong tebih di ulahan. Sabab ayeuna akhir zaman. Ya, siap geus ya? Tong jauh di ulah. Tong jauh di guru. Kudu deket ajengan ini kali tuturkeun ini kali tuturkeun ka mana-mana asup ka kamar tuturkeun. Bae pamajikanna ngamakan oge amalkeun ieu ilmu ayeuna. Lamun hayang asup ka dur. Ah. Sugan we kali ngaji ti dieu jadi parasea kabeh urang dieu. Kusabab geus tuluh MC-na ya. Hayang gajina saeutik ya. Tos we tong lila-lila teuing. Karunya tukang son. Sabab pamajikanna geus ngadangkap ngadaguan di imah. Apunten kasuhun sadayana wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salamullah, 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 salamull